Bismillahirrahmanirrahim. Kadatan mau kena kitab dan sunnah jauhan sedekah. Urang kena cangrang kadatan satu ding kena itu. Jalan mana mudah-mudahan Allah dibapana kesehatan. Anu wujudina karatan mana mudah-mudahan Allah sing dibapana kaimaran. Urang sadayana sam-sami hadis kesempatan mudah-mudahan sing ilmu sareng amal sareng ilmu anu baris manfaat kanggo urang sadaya. Ala dunya wa sholihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pintas 11 naon anu parantos dilipun imban palantu anu 48 kali sareng kewajiban jama mukalaf hartosan mukalaf teh kata hukum upami jamin kata hukum tinangtos aya sabaraha hiji syaratna Sudian talisna upami disepakna dina Islam aya nunamuna teh balik na kaduhan akal bahkan kaituna aya tambahan ku salimul fawas atau salimul fawas teh kamari kadulina yen bahwa panca indratna sehat sadayana di mana ayat 2 panca indra anu teu sehat di antara terbiasa penting sareng terbiasa ninggal sehingga sulit balagati dakwah eta. Nalika sulit balagati dakwah maka syarat dina kata hukum di antarana balagati dakwah tepina dakwah pertaro sarana kumaha atuh upami urang dina waktu kiwari nalika urang misalna tebih kana janten minggu tebih ke masjid, tebih ke pasantren dain mah seueur cacak-cacak di pileungan di mana wae oge kapuping sapeket malah mandar ngebangun HP dan lain sebagainya apapun ada di sana biasa di kuping hartosanana dakwah ajakan seleskan tentuki dina hartosan dari kata tiga itu maka eta kata dibahasakeunna kumaha yajibu ala kafatil mukallafina naon aduhulu fi dinil Islam wa subutu fihi ala dawam wal tijamu ma lazima alaihi minal ahkam kamari bahwa wajib ka jama-jama mukallaf teh lebet kana agama Islam ari hartosan lebet berarti kawitan di luar gitu upami lebat upami misalna aya suku tupihi berarti cicinya dina hartosan teka ingkah bailah cici ala dawam salamina sareng naon deui wajib ngalakonan naon-naon anu penting Islam mereka urang atos aya di lebetna anu kamari dan tawisna ari pangantosan lagi pertos urang aya kata wajib nalika urang wajib pinuruh ilmu wajib teh diuningakeun naon-naon perkara anu dilaksanakeun baris kenging pahala ti Allah Subhanahu wa taala nanging nalika dikantunkeun tina engtos kenging dosa eta tah wajib titik aya dua hal nalika urang sejak ikrarkeun dina syahadat kamari aya nu disebatkeun al paur harita keneh dan ucap tapi nalika urang atos aya subutu fihi dina hatosan urang atos ayeuna kaislaman maka eta fi sholati ila sholat eta syahadatan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sateuacana urang ngamaknaan kana eta dua lafaz tidak tos kurang ngababarkeun heula
pangartosan kuat pakai cereng tarik ilmu nahulah ilmu cek sapalik hanya muhun ilmu cek sapalik pangaruh muhun aya sebatkeun cek bahasa Indonesia pengetahuan boleh jadi tapi kata-kata ilmu itu ya takrif nate mayan kasiku intisapan taman hartosna perkara nu narima terbuka kalawan keterbukaan yang sempurna itu. Jadi keacan disebutkan ilmu sawa kamu kaitan itu kareknya hukum naon aya syarat teh nya kata dengan sakaina salat asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah mohon ngan syarat ya hukum syarat itu. Upami dina panyaksen urang biasana aya kapirangan dengan panyaksen tapi nafas akan sangat berbeda sekali dengan kesaksian anu memang detail. Saha anu kesaksian anu detail kuningan ya anu paham kana mana anu saksena itu anu paham anu saksena contoh ieu apa tuh Muhammad mana pagi oh nya da pantas nguping abi teh Muhammad teh da sok gaul di laskar tose pantas nguping kauna anggota laskar dasar kan tepat hiji aya nu batin kieu Muhammad mana Muhammad dengan laskar oh muhun abi basa eta kita pernah makan motor abi pamnyanakeun banyeuna hiji terang namina kadua terang rutina tapi mungkin pasifatan Muhammad dasar gitu ayat ini jamin dulu terang ke Muhammad itu terang di mana kayak Muhammad orang kale dengan gedung baru berputra hiji bahkan panggilan pangkuran cukup ke pasifatan nakal gitu putra si Anu Muhammad ngingin orang Anu putra nakal itu pada balana Anu dan lain sebagainya saya tak tahu tingkat keren atau nanti dicontohkan kieu naon dari bala-bala gitu ketika dikatakan bala-bala eta bala-bala yang baru dengan tuangun kata tuangun seueur karena semua dituang kurang lain bala-bala gitu dan bala-bala atas kantos tuangun mah dengan anu tuang kurang sadari cacan kantos bala-bala kan jadi ilmu. Nah, waktu bala-bala teh eta baru di dunia kepean gitu. Aya nomor 1000-an sing gede nama. Eta ge can disebutkeun ya. Karek kanyaho jiga kitu gitu. Ada sebutkeun ilmu mah mayan kasitu bisa pantaman ya perkara nu narima terbuka kalawan keterbukaan sempurna. Naon bala-bala teh makanan khas Sunda menuju nama bala-bala upami di Nusantara disebut narempeye yang terbuat dari adonan tepung terigu yang telah diberi bumbu kemudian diberikan irisan-irisan botol, gukol, kadang-kadang dicampur eti dan lain sebagainya digoreng dalam ukuran tertentu itu bala-bala kahartieun jelema teh kajeun teuing can pernah bangi jeung bala-bala gitu ya kajian teuing can pernah manggihan bala-bala oh langsung kabayang adonan tikung tiga itu di adonan di kolan di botolan digoreng pasti kituna gitu ku encan nempo dina bala-bala nah geus kabayang bala-bala tiga kitu gitu kayak naon si kopi teh kok eta gini aya gelas kitu si kopi karek apa kopi gitu. Tapi mayan kasih bisa pantaman mah kumaha disebutkeun bahwa si kopi teh tiku kopi kan ya di kebon di sangrai itu rambutnya di ayat digulaan teh pahit tinyu macam gratis kabayang sok sanajan teu pangi di kopina gitu sok sanajan teu pangi nah dina pungiayeuna urang apa dan dina mungkin tinggi naik tekan aja 48 lain nasi
Sinangtos kersana mengusahkan analis menjelaskan di dalam selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa makna asyhadu an la ilaha illallah. Ari makna asyhadu an la ilaha. Kan udah maka kadinya naon syarat teh asyhadu an la ilaha illallah. Gitu kan? Di mana kumaha anta lama anta alama wa tatakida wa tu'mina wa tusaddiqo ala mahmuda bihaqqin ilmuhi illam yen tah urang kedah ningakeun nyitikakeun kalawan pinuh keyakinan hate urang iman wa tusaddiqo tur ngareskeun pancen teu aya deui keyakinan nu sanes Allah ma'buda bihaqqin yen tah teu aya anu hak disembah kalawan saresna bil wujudi di alam wujud ieu illallah gitu. Al-wahidul ahad anu sawiji Allah gaya duana al-awwalul qadim anu wiwitan Allah maha pipayu al-hayyul qayyum numaha hayyul qayyum maha hirup turun dajar kuanya al-baqil qadim tenapi dia al-baqi daim anu langgeng Allah salamina al-khaliqur raji anu maha nyiptakeun Allah tur nu maha mapalina rizki Allah al-alim nu maha muninga Allah al-qadir anu maha nangtoskeun maha kawasa Allah fa'al lima yuri anu maha ngarsakeun kana naon-naon perkara anu disejak masya Allah kana wa ma lam yasa lam yakun perkara anu ngarsakeun Allah kana maka bakal putus wa ma lam yasa lam yakun jeung sakur-sakur perkara anu teu ngarsakeun Allah lam yakun maka moal gitu. Ketika pas timbul keyakinan bahwa syahadatullah itu seperti itu, maka orang marek garileun moal aya tinggal kaputus asaan oh nya Allah teh hiji zat anu maha muninga anu sawiji Allah hijina lain bibilangan awalna anu teu dimimitan ti naon awalna teu dimimitian ku hari awal orang makan bijan titik no bilangan naon bilangan hiji dua tiga lain tiga bilangan gitu daya witana alakhirna teu aya panungtunganan sehingga dia masya Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun apapun yang dikehendaki oleh Allah kana maka baris jangan tapi sanes kanten anu teu dipikar Allah lam yakun warek ya apapun sok sanajan cek batu si eta mah beunang ku anu cek saha lantaran naon jimat urang mah kitu masya Allah kana wa ma lam yasha Allah teu ngersakeun ka urang sia kitu marek jangkapun kersana urang sareana kamari sok sanaos bobohan islami sok sanaos kumaha geugeutna kumaha geurisna kumaha solehna nalika kedah berpaling nah hate mu Allah bayana jadi milik batu gitu tetapi sawangsuna urang teu wau teu naon bahkan panggil ke karek haita kenena ayu tarone keresan teu disalahan aku pamilu urang sarengan ulang nilai ida Allah aya tengah jawab abdi mah kumaha ngiringan teh karek pang teu bombaan bukan acan berarti kumaha eta masya Allahu kana ketika Allah memberikan kuasanya maka terjadi tapi ketika Allah tidak berkehendak apapun usaha yang telah kita kerjakan sia-sia itu kumaha atuh nu mulak malik hate dina kawasan mulak malik hate teh nu tula patai sareng keyakinan gitu sok diuningakeun dina muqaddimah mereka kesana masai ya dina podium disebutkeun bahwa
Wa may yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Ketika Allah memberikan petunjuk kepada suatu orang, maka tidak ada satupun yang bisa menyesatkan. Hiji jalma tos pasihan hidayah ku Allah, maka moal biasa aya hiji makhluk oge nu nyasarkeun ka eta jalma. Tapi salangsuna wa may yudlilillahu fala hadiyalah. Ketika orang itu disesatkan oleh Allah, maka tiada satupun yang bisa memberikan petunjuk. Kajian teuing misalna ku Bang Ahmad diajak hayu urang anu hoyong urang anu ciga mah didongkrak bujurna daripada nyinggah di bumi pikeun ngangkat ngaji. Kitu nya. Kajian tobros teras ceuk paripaos kitu. Kita tidak. Tetapi salangsungna teu diajak teu naon ketika mayahdillah Allah tos paringanan hidayah teu kedah diajak naroskeun. Mama cauna aya pangaosan sok naon wae dianu teh kumaha isi gitu atau we abi ngiring ngajak gitu henteu ceuk mah Ahmad teh entong era da ngajina ge naon jeung kitu mah tapi yahdillah walamudillah ketika kenging hidayah Allah mah tiasa sesatkeun abi mah sok sanaos kumaha bade ngiring gitu mah bisa dicarek-carek tapi salangsungnya ketika disesatkan oleh Allah, maka tidak akan ada lagi yang bisa memberikan petunjuk kepada orang tersebut. Nauzubillah min gitu. Nah, ketika hartosan bahwa asyhadu alla ilaha illallah, siapa? Kudu kumaha? Iki nganyaokeun. Ngayakinkeun, ngimankeun, ngalaraskeun. Kalawan patekadan bahwa ketika timbul keyakinan tidak bisa disertai dengan keraguan walaupun sedikit itu batal. Keyakinan kumaha bisa aya timbul keraguan saeutik batal. Contoh ieu. Contoh. Biasa orang Sunda. Ayangan ya di mana keur mabulhan kaset nya soleh nya bereha nah eta ketika masuk dalam keyakinan kepada Allah kita sadar kita sudah seperti itu anta alama atatat bidawatu bina wa tusaddiqo bahwa Allah ma'buda bihaqqin fil wujudi ilallah mutlak. Tidak ada lagi yang hak disembah di alam dunia ini kecuali Allah. Ulah ayangan itu. Mereka kamari untuk kaburu beunang 16 jalma 15 jalma 16 budaknya. Ayeuna hakekok. Ayeuna hakekok kena lieur ya ayeuna hakekok semuanya. Ayeuna hakekok. Kalian kuligir, kudu mandi bareng jeung bikang. Aduh, udah bilang mindalik untuk kabur guna. Nah, eta jadi salah satu balapoti dakwah teh geuning di leuweung. Oke, boga HP mah kurang video jadi barang bukti bahwa aliran itu juga pami, ya. Kayak aya hakekok segala macam. Eta abi mah karunya maka budakna teh boga dosa teh boga naon jadi kebawa. Karantina disadatkeun deui. Tah eta mah ciciren nu kamari teh bahwa ketika mendapatkan seperti itu yujibu alaihi naon anutku bihi fil hal haita keneh. Tobat haita keneh sebatkeun syahadat. Atak dibimbing ku MUI-na hari tadi syahadatan gitu. Kita mah dalam salat. Cuman syarat teh kumaha ketika meyakinkan seperti itu. Ya, yakinkan bahwa apapun yang dikehendaki Allah kana maka kebukti. Wa ma lam yasha lam yakun. Apapun yang tidak dikehendaki Allah maka tidak akan terjadi. Bendung yang sudah hitam, angin bertiup kencang, petir cinggleger. Nah, itu turun hujanan. Gitu. Timbul jelema-jelema anu kurang kaiwanna aneh. Buah-buah di sarang sia mah deuk hajat. Kitu, mengkol tak kayakinan teh.
nah mengko kudu sadar deui we mun lantaran naon kan dia disebutkeun masya Allah kana wa ma lam yasa lam yakun. Allah ngana pas kitu ya begitu. Astagfirullahaladzim makanya keur isu itu kaburu kajaib sepatu teh udah keur panas jorger hujan aneh buah-buah yang paling melotot itu ada eta bahasa-bahasa yang keyakinan gitu bisi nyalengorkeun karena keyakinan eueuh tituna patula-patah disana kitu ingat keleutik hujan poyan nyiwi ceuli saeutik nyiwi ceulina hujan eureun moal dari stok kontak mah ceuli mah aya keleutik masa udah poyan kerjaan hujan ciwit ceuli di ciwit jadi teburu hujan anggar turun itu ada ya. Tapi si lokasi pungkian itu teh hartosanana nyiuhan udah misalnya gitu daripada dijiwir ku indungna mending nyibit ceuli ku sorangan gitu tong daripada jiwir ku indungna gitu. Nah kade syahadat bahwa nyaksi urang teu aya penembahan di alam dunia ieu aning Allah dugikeun ka kata-kata apapun yang dikehendaki oleh Allah maka akan terjadi dan apapun yang tidak dikehendaki oleh Allah maka tidak akan terjadi. Ade ulah tidak mungkin tapi tidak akan terjadi. Lamun kata-kata tidak mungkin berarti ada peluang untuk jadi. Itu mau jadi. Oh istilah mungkin gitu mau jadi sejen bisi urang-urang tanah urapat anu kirang paos ketika kasamagahaan hiburan ibu hamil kemudian dimandian dina kolodong baheula cebor kusalakina budak sapawajikan titadiu kebajikan kekereuneuh titadiu kadapun golodog untung eueuh hayang golodog mah di hese eta pemajikan di mandian dina pun golodog naon bisi budakna tompel kasamagahaan gitu berarti anu hartosan di masa modern kiwari kuduna teh mangpirang-pirang budak tompel nah dagu golodog gerana ya selalu ada, yang hamil ada selalu ada, tapi nah itu taropel. Nah itu, mana? Selewitkan kerawat gitu. Itu tujuan pembersihan sulam topik di meninggalkan benar salah sawios tina kita tasawuf itu sulam topik. Kernaon ke dalam bisi lagang na berapa bilang saya itu berapa itu saya. Sehingga orang timbul pemikiran bahwa akan bertindak, akan berucap, ucapkeun tong berdampak moal, manfaat henteu. Ketika manfaat maslahat moal, mun teu maslahat montong, tapi da manfaat kajeun teuing manfaat mamasahat montong. Jelema abdi gitu. Urang dek barang jieun manfaat derjeun. Timbulkan pertanyaan maslahat moal maslahat montong itu contoh abdi hoyong ada jalan atau dia abdi hoyong ada sasaungan manfaat itu kenaon keruhan maslahat mah wallahu a'lam kan kanekeun ka ieu sok aya jelema bawa awewe untungna di daru itu gara-gara ayah jalan karinya tua jadi kagandeng jadi belas segala macam umoro dan lain sebagainya kerjanya kabeh misalnya ya manfaat jalan ulah itu manfaat cuma tidak berikan masalah sehingga naon diucapkan kurang apapun yang tidak berdampak engkau mereka tadi berdampak ketika kita marah-marah nah bulu itu bergerak baju poek naonnya angin debu hari hujan itu buah-buahnya
Ketika diucapkan seperti itu, robah moal karena cuaca moal atau kenaon diucap gitu. Bisi gelang kena naon? Karena patekadan dina lisan awon, komo langgeng karena pemurtadan, murtad ucapan, karena tidak gitu. Kumaha tuh sikapina urang? Kuker sana. Nalika tos hideung waek mongkreng baik luhur keur angin-angin teu cios langgeng di marunung. Itu. Jadi pahala ongkong, tagiro ongkong urang. Gitu. Tapi lamun katana babo ari sarang sia ngawinkeun. Beda rek kawinkeun hujan teu tidinya. Jeung deui kadang-kadang dosa batur miluan urang. Naon jalan? Kan batur anu berkuliah teh, batur ngajar teh. Oh, cenah ngajar teh beri sarang sia anu berkuliah teh. Selama saminggueun teu hujan. Belegu. Kan batur. Nu kuliahna nah maneh mun dosana. Leuheung lemutnya dosana anger deui nya ge. Dina hanteuna anger dosa. Gitu. Eta naon teu kan dina hakosan sahadat jadi. Gitu. Masya Allah kana wa ma lam yasa lam yakun. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Daya kekuatan, daya pitunan sadayana illa billahil aliyyil azim. Amin wa Allah anu maha luhung Allah al-azim tu maha agung. Min al-mausufu bi kulli kamalin manjahu an kulli nafsin laisa kamitsli syai'un wa huwas anu kasifatan Allah ku saban-saban sifat anu pinuh kesampurnaan anu sungguh Allah tina saban-saban sifat kakirangan laisa kamitsli syai'un wa huwas samiul basir teu aya anu nyarupaan ka Allah hiji perkara oge kata naon wa huwa bari Allah eta samiul basir nu maha mireungeut tu maha mulia kade putih ketika disebutkan mausuf bi kulli kamalin manjahu an kulli nafsin laisa kamitsli syai'un bisi urang sok aya panyaksen ti golongan sanes panyaksen ti golongan sanes aya dina kata-kata perumpamaan Allah. Contoh aya bebasan hari Allah aya kenal aja di langit itu memangna apa orang teh Allah di langit kan tidak membutuhkan tempat itu anu nuju anak gelengna kursi ai kata-kata anak geleng berarti aya bungkuleukna kaci cara angin aya perumpamaan injam jeung makhluk sanes poma pisan aya gambaran-gambaran nu disamikeun sareng kaayaan halia makhluk naon aya halia makhluk contohna disawakeun jeung karajaan yang memerlukan pengawalan yang memerlukan pelayanan sok aya dina nagarnya naon malaikat sebagai pengawal. Kemudian Allah itu membuatkan semacam tempat pembuian. Tetapi ketika dibacakan bahwa di dalam subul iman wa anna marji'al muslimin di jananihi wa anna marji'al kafirin di jahannam. Cukup begitu. Pambalikan jelma iman mah ka surga. Tempat pembalikan jelma kafir mah ka neraka. Bukan suatu penjara, nggak bisa karena itu disebutkan gitu. Hartosanana karena itu adalah gaib. Dina hartosan gaib teu acan ka sorang. Jeung maka sorang ku akal. Ngan kato diuningakeun tentang perihna tentang dahsyatna siksa neraka. Kan ulah digambarkeun badekeun kana penjaraana. Dari penjara mah teu tiga kitu. Gitu. Itu.
Mangsulan deui laisa kamitslihi syai'un bahwa sami'un basir. Teu aya perumpamaan. Allah Maha Uninga, Maha Caket, Maha Kawasa. Dajal bahwa qadimu ma siwa hadis bahwa ari Allah teh eta qadim langkung ti payun. Ti payuna Allah teu aya uwitanana. Tapi ti payuna jalma sok aya uwitanana. Ti payuna makhluk aya uwitanana. Mangga ti payun berarti aya nu sifat paneuri. Itu sifat mah. Tapi bahwa qadim, Allah mah maha qadim ti payun. Wa ma siwa hadis, ari salian ti Allah mah hadis, ari hartosna hadis anyar. Ari kata-kata anyar berarti eueuh sampena. Alam anyar, nah da eueuh sampena. Gitu. Kudu anyar, nah da eueuh sampena. Tuh. Ya garpi anyar. Bagaimana menawan pun kamu. Bagaimana ada ayat eueuh. Berarti ketika eueuh hadis. Tuh, ari hadis anyar diciptakeun berarti. Hari diciptakeun. Jadi Allah mah maha qadim, ai qadimna Allah teu dimitian ku aya heula. Tuh. Naon cek bahasa mantekun. Al-alam hadisu bi annahu mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadisun yuntiju anna alam hadisun. Alam teh anyar. Gitu. Alam teh anyar. Nah, disebutkan anyar bi annahu mutaghayyir. Karena Allah mah karena alam berubah. Betul. Mimiti siadi gubra kalamunya hutuan. Da kabayang lamun gubra kalamunya geus rangeke kuntung mah. Siga kucing. Gede meusan biji hutuna. Gede meusan deui biji kumisna. Hideung. Kolot meusan kumisna ngabodasan. Kolot meusan hutuna eueuh deui balik ka orok. Ku ayatna jeung eueuhna jeung berubahna awak yadi berarti nyiciren bahwa li anahu mutaghayyirun karena si yadi berubah. Gitu. Wa kullu mutaghayyirin hadis jeung saban-saban berubah mah eta teh hadis ngaranna. Semua yang berubah hadis. Gitu. Sehingga disebutkan bahwa yuntiju anal alam hadis. Naon alam teh saantero naon nu aya di makhluk ciptakeun Allah langit jeung bumi jeung saantero jeung pangeus-pangeus disebutkeun alam. Karena anyar ayat itu bening cenah disebutkan ayat berjuta-juta tahun sebelum Masehi sampai sekarang ratusan juta tahun dan lain sebagainya. Hitungan jalma eta mah. Hitungan jalma hukum sekitar wa wal khaliqu wa Allah ta'ala khaliqu anu nyiptakeun wa siwa jeung salian di Allah eta mah Allah anu nyiptakeun. Salian di Allah makhluk. Mata gaya disebutkan perumpamaan. Piraku ayeuna pantok deuk nyarwaan anu nyieuna. Disarwakeun jeung nyieuna. Itu jeung yang lebih aneh lagi hampura lain urang peda borong dan lain sebagainya dikasieun mah aya ngakade ulah sieun kumaha. Lamun sieun kumaha sarajan kieu sieun keneh ku panto daripada siluman. Padahal panto mah marek ngadek, ngadek usaha. Siluman. Rumah bedong gitu tanah siluman jeung pantona gitu. Ketika jalma anu cing Arabe cing kujuri ketika sadar diri, oh juri teh mah sareng urang gitu. Ketika melengorkeun kana akidah mopohokeun kana ibadah sieun keneh kujurina daripada sieun ku sisa Allah. Contoh kasarean di maghrib inget jam 12 ngancet batur tadi teh beurang anu mawak nyerenge ditung kateungar pentong deuk abda sieun ku saha bari sieun ku mawak teu mawak tengah mah dikumpul baru beurang tadi ge gitu tungtungna teu salat bisa berarti sieun keneh ku
makhluk daripada kita. Loba jika gitu. Wa kalamuhu sareng kalam Allah teh eta qadimu kasari sifatihi ya nahu subhanahu wa ta'ala mubayyanun li jami makhlukati. Abi digancangkeun teh naon yang bahasana bahasan paedan ge. Aya mah ngaca bahasan batu. Bahasana bahasan paedan. Karena Allah mah kalamullah mah eta qadimun langkung tipayun kasai sifatihi tina saban-saban sifatna. Lianahu subhanahu wa ta'ala karena sanantosna Allah subhanahu wa ta'ala eta mubayyanun li jami makhlukati. Mubayyanun nyulayaan ka sakabeh makhluk. Mata koma bisi ayat kabanding-bandingkeun. Karena naon bukti anu hal patul patai sama. Dina naon didati wasifat wal amna. Boh dina zatna, boh dina sifatna ataupun dina engke paili model ayeuna di hari ayeuna mah teu sistem bukti seperti zaman Kangjeng Nabi. Zaman Kangjeng Nabi bisa upami teu lepat tapi Kanjeng Musa. Nalika hiji umatna nyungkeun bahwa mereka tidak akan beriman sehingga melihat Allah jahratan. Bukuleukan, eta bukuleukan. Sedengkeun teh dijelaskeun bahwa Allah mah gitu. Laisa kami gitu. Kumaha ucapna bangsa-bangsa kafir nalika di Nabi yang percaya Nabi Musa. La yu'minu hatta narallaha jahratan. Aku tidak akan beriman sehingga aku melihat Allah secara nyata. Itu. Maka ketika waktu itu juga datang Halilintar tapi geluduk anu nyampe sehingga musnah kabeh. Allah naon mubayyanun li jami makhlukatihi. Dina naonna dina wasifat jeung sifatna kadek. Bisi bebenuna Allah disamikeun jeung benuna jami. Allah benu. Bayangkeun kumaneh baeuna. Bayangkeun urang teh naon beligna. Gaya pasipatan geus petos kitu lah tah naon mubayyan berbeda. Kalintang bentenna sareng pasipatan jami. Atapi naaf dina teh naon dapat-dapatan kade bisi kata-kata anak leng teh karena kata anak leng mah eta pasipatan jam pasipatan makhluk gitu. Kumaha bahasa urang mah Allah anu ngawasaan beres gitu. Kata-kata anak leng mah berarti aya buleut gitu. Panto itu kaciri nutup nasa etik teu disebutkeun nutup lantaran yang buleukna naon bahasa Sunda melenge gitu kan. Pantona mukana rada gede bolongo muka pisan muka gitu. Biuk urang ucang-ucangan ucang angge diuk sila diuk titiros kan kaciri antara naon bukureutna teu tika ngajuwiring kaciri berarti gedena eta mah nyentil sok kata-kata nyentil leutik berarti kaciri benar teu eta mah jurung gunung teh berarti aya benarna naon benda anu kacida gedena nu tiba-tiba muncul jurung gunung teh ya kan. Berarti kata-kata anak glengke itu membutuhkan tempat jeung kacirina muncul itu mata ke bangsa ulama jauhan dia potos gitu karena di annahu subhanahu wa ta'ala mubayyanun li jami makhlukati bidati wa sifati wa kalintang bentenna dina zatna dina sifatna jeung dina
Subhanahu wa ta'ala amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Jadi insyaallah dipandai dina waktu sanes urang pertelakeun perkawis makna asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Siapa Muhammad? Itu. Jadi ulang-ulang kan ilmu teh nyaho hukum. Karena apa? Muhammad itu banyak. Muhammad di mana? Rasulullah Rasulullah hiji. Siapa Muhammad? Nanti disebutkan Muhammad itu yang begitu, turunan anu yang punya sifat yang begitu dan lain sebagainya. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta Siap ini.